Bismillahirrahmanirrahim. Qobla dahabi ilal madrasati. Satu acan indit ka tempat ilmu, ka kelas, ka madrasah, atanapi ka sekolah. Wajib ka tilmid, saha ari tilmid teh urang nyaeta murid. Nyaeta kudu resep urang sebagai murid teh nyaeta atartiba kana katartiban. Repe, rapi, berkah, salamat, mulus, rahayu. Bahkan lainan seukur resep tartib, kudu resep nadopa. Lamun kopeah ulah nyingsol, tiung ulah nyingsol, sarung ulah dikaluhurkan sabelah. Jadi kudu tartib, bahkan kudu bersih. Ulah ayam mangsi dina irung, dina panangan kuku harideng, irung korongan misalna, cepil congean. Jadi kudu bersih. Daiman salawasna, yaku mu'min naumihi, ulang ayena ketika gugah setiap subuh, kula sobahin mubakiron kade upami gugah, urang kudu isuk. Isuk ulah subrah, ulah subuh kaberangan. Saatos urang gugah nyaeta subuh isuk-isuk, bahkan saat acan subuh tegesna dina waktu tahajud bade setengah opat atanapi jam tilu, bahkan usai mah jam dua, payag tasilu bisobun. Langsung urang teh nyandak anduk, nyandak sabun, nyandak gayung, indit ka WC, langsung urang mandi. Saena nama mandi subuh-subuh teh seger sehat, walaupun tiris tapi akhirnya bakal haneut upami urang ibak subuh-subuh. Saatosna mandi urang bersih, dikosokan anggota badan urang, disampo, diodolan, disikat gigian, dibersihan anggota badan urang, summaya tawaddu, teras urang wudu sapertikeun wudu anu sampurna. Pasunatana laksanakeun urang sebagai murid, sebagai santri. Tos beres mandi, tos beres bebersih, tos beres wudu, wa yusolli as-subha, tuluy salat subuh. Langsung salat subuh di baju heula. Di baju bebersih, ngeserapi, nutup aurat, langsung netepan salat subuh jamaatan barina berjamaah. Wabada sholati subih, sabada sholat subuh, sayna yusofihu walidaihi, ras urang teh salim ka ibu rama urang. Lamun teu aya ibu rama urang, da urang mah di pasantren tebih ti ibu rama, mangka buru-buru salim sasalaman urang sareng guru urang. Geus salim, geus netepan sholat subuh, geus wiridan, rasumayal basumala bisal madrasati nadipatan murotabatan, persiapan urang nganggo acuk anu mana eta acuk teh biasa dianggo ngaos anu bersih nya anu suci. Sumayang duru-duru sahu tos beres nganggo acuk anu bersih kanggo biasa ayeuna ka kelas ngaos, teras urang candak kitab urang anu bakal dideres dina waktu harita. Alati tola'a qobla naum, anu mana eta kita terbiasa kurang osok dimutola'a sata canku, kulang candak kita kurang rek ngaos. Wabada ayu aktirotiroteo adawatahi, sabadana urang ayina beres ngaos, beres ngapalkeun, beres di kelas, kade eta kitab satos ngaos teh tartibe keudeui, kitabna, bukuna, pulpena, lamun gaduh nganggo tasnya tatasna, rapikeun deui dina tempat. Nah, ulah geus naos teh lungguh-lungguh di kitab teh. Ulahnya, tapi tempat simpan deui dina naonna? Dina tempatna. Bahkan payasta dinu walidina bila marosah, kade. Lamun urang caket jeung ibu rama, kudu ingat urang teh angkat-angkatan teh kudu minta pamit heula ka ibu rama. Lamun tebih ti ibu rama, berarti ka pengurus. Kartos tuh, KLC, bade angkat ka mana? Ka madrasah.
ada lumasih pitorik, ada adaban mapa di jalan. Penting pikir murid lempang mustaqiman, lempang teh kudu acet. Ulah digaya-gaya lempang teh, angah teh ulah, tungkul teh ulah, tapi kudu kumaha acet. Laya tapi itu yaminan wala simalan. Ketika ulang nuju mapa, kade ulah luak liya kakatuhu, luak liya kakenca. Guru mapa kapayun, liya katu, liya kakenca. Kena kan misi teka tinggal di payun ulang. Katabrak ulang, nabrak tiang listrik atau nabrak naon wae. Bigore hajatin, lamun teh aya pangabutuh. Nya arik itu mah aya pangabutuh, misalnya urang ngalieu ka katuhu pada aya nu ngagoroan belah katuhu, atana pingalieu ka belah kenca pada aya nu ngagoroan belah kenca, eta mah tias biasa, lamun aya pangabutuh. Atanapi aya sesuatu anu kudu dihati-hatikeun ku urang antar belah katuhu jeung belah kenca, mangka meunang leumpang bari luak lieu ka belah kenca atawa ka belah katuhu. Walayat arok lebih arok ketika kebih kade lamun mapah ulah musikan sampean ulah anu teu pantes. Contoh kumaha supaya hati yang katingali ku batur mapah nate digeyel-geyel bujur nanate nya sampean na diacung-acung kaluhur gitu nya sendal na diapung-apung sendal disuhur kopea ditincak tak atanapi digutal kitab mapah na bujur na atanapi sampean na kade etakan mapah anu teu naon teu layak. Komo keur santri anu mana santri mah diajarkeun naona adab tata krama naona mapahna walayu silu jidan kade dilamun mapah ulah gancang teuing bisilam buh bimasihi walayu tiu kade di ulah gancang teuing ulah kendor teuing laun teuing kulahe kulahe jiga eueuh nu harapannya jiga teu boga cita-cita gubrak we katebak angin set nyengeyeng atanapi gancang gitu kayak bisa labu. Jadi sedang-sedang saja. Gancang tei ulah, laun tei ulah. Mapah yang sedang-sedang saja. Khairul umur ausa tuha pangsae na perkara te pertengahan. Jadi gancang tei ulah, laun tei ulah. Rambutan, buah rambutan dipijen cangkangna dipijen sikina nu di ala naona tengahna buahna tangga dagingna buah kanu dipiceun cangkangna dipiceun sikina nu di ala naona tengahna buahna anu lah tangkal kalapa dipiceun cangkangna dipiceun ayeuna jalona nu di ala naona tengah tengahna awewe lamun kawin tujuan naona tengahna walaya kulu kade urah barang dahar di jadi keur mapah teh barang dahar capuk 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 aya laleur guapkeun deui jadi keur mapah teh urah barang tuang lamun bade barang tuang mah naon heula calik heula cicing heula jadi ulah mapah bari barang tuang ulah barang tuang bari mapah hartos jadi urang lupa gitu nya jalan kaki bari barang dahar yeuh nyampe ke leupang ieu lari kumaha bari lari mah bari barang dahar nya kecepatan akur teu jeung lari nyampe urang taulah komo kitu mah hartos teu jadi lamun erek barang tuang atanapi mau makan duduk dulu kalau sudah beres makanya baru jalan lagi ulah sampai jalan bari barang tuang barang dahar atanapi makan ataupun minum cali kelawe waktu makan dan minum mah. Au yuk nih atawa keur mapah teh ngalagu. Weh ngalagu hareudang, hareung dari leupang eta teh. Nyanyi we. Nyanyi naon we nya? Kujamnya dirimu gitu nya. Kata Nabi ku menangis, sok eta nangis mah nya. Bari ngalagu naon we? Teu meunang keur mapah bari lalaguan. Keur di WC keur mapah teu meunang lalaguan. Bisi dianggap anu gel. Gel. Au yaqra'u kitabahu atanapi keur mapah maca kitab. Wah, keur mapah teh nya misana maca Quran. A'udzubillahi minasyaiton. Maca Quran. Atanapi keur mapah urang maca kitab. Teu kenging eta ge nya aya waktuna. Waktu nalar atanapi maca kitab atanapi nalar Quran maca Quran eta teh kudu calik kana ulah bari naon. Mapah sabab eta teh teu adab tatap lama wa yamsi wa ayat taida anil wali sareng urang kudu ngajauhan tina anu lumpur-lumpur
tina anu kotor-kotor. Kadek lamun mapah ulah malebahan anu kotor supaya henteu labuh. Anu leueur, nu kotor. Engke lamun teh mah urang mapah ayeuna palebah anu kotor, bisi kotor kana acuk urang, sementara urang bade angkat ka mana? Ka tempat ngaos antara pi berjamaah. Engke acuk urang bisi ka kotoran. Matak nuju mapah teh hati-hati mana nu kotor, mana nu leumpeur, mana nu matak leueur supaya urang teu labuh. Awas antara pi sao bau matak kotoran kana baju. Wayah ta hidayah don anisam. Kade di urang kudu ngajauhan nuju mapah teh ulah pas sedek-sedek. Wah mah aja urang mah tempat pas sedek-sedek aya waktuna jeung aya tempatna nya ulah nepi kaeun urang mapah ayeuna pas sedek-sedek jeung batur supaya henteu nabrak nya ulah nabrak tetap aya jalanna nya itu jalan belah dieu urang jalan belah dieu kitu kan hartos teu ulah karakah ditabrakeun komo diadukeun mah mapah teh diadin au yodi ali syai'un atawa ruksa syai'un min adawati. Engke bakal dibukeun lamun urang ayeuna mapah gancang atanapi urang nabrak batur tuluy dina posisi urang nyandak kitab atanapi nyandak pulpen atanapi nyandak kalam parating kitab parating ngalogat engke bakal ruksak min adawati. Nah hati-hati. Jadi barang urang parating ngalogat kitab jaga ku urang. Ulah sampaikeun ka kotoran komo rusak komo murah kana kot nu kotor mangtak dijaga kurang wala yakif pitorik kade urang ulah mapah di jalan nya maksudna ulah nya mapah di tengah jalan anu mana eta jalan teh seueur mobil jeung seueur motor kudu hati-hati atos komo urang leumpang di jalan tol ah ketabrak sagedeung ge diajil kudul karena arah-arah kaum bulan. Au ya ustau kipa atau megat ketim ada zimai atawa megatan tilmin ka salah seji babaturan. Contoh orang cicing di jalan, ayo babaturan orang lewat, dipegat kurang tadi palak, ulahnya. Jadi, lamun orang cicing di jalan, kik batur lewat bisa eraun, komo lamun orang niat naon, megatan babaturan, oh, kurang, supaya eraun tawa erek di palak, temenan. Hatta layat aro angi adil marosa saigakeun kudu ninggalkeun si hatina ayeuna ngotoran marasa tuh matak di jalan ge urang kudu apik dina mapahna sabab lamun urang teu apik di jalan dina mapahna ke badan urang kotor acuk urang kotor tur datang ke tempat ilmu jadi kumaha kotor matak hati-hati di perjalanan nya bahasana ge kudu hati-hati jagalah hati hati anu kudu dihati-hatikeun mah nya tara panon-panon tara nya hati we anger hati atawa bibir-bibir atawa ceuli-ceuli tara tapi hati hati berarti hati urang kudu naon bersih ketika urang mapah di mana di jalan supaya salah salamat ida masa ma'azumalai di mana mapah sarta ayeuna batur palayam jah maka ulah guyon kade lamun urang mapah ulah guyon huruy urang mapah teh nya siri elegan, guguyur, kena maka yang ceri, akhirnya nanti. Matak hati, hati, ulah loba ngeri, ulah seserian. Auya awal yang bosau tau, atan api ke jalan ini narikin karena sorak gonggorokan. Oi, oi, gitu kan ya. Kuring terido, oi, gitu ya. Usah di uring, di kebiarin uring, ayo kawin yang batul, oi. Ida tak kalama dimana nyari, tak ada ulah gonggorokan. Biasa lah eh. Audohika atawa suri ulah tarik tuing gakalak gakkan suri teh hahaha tadi ulah walaya saji ubi hadi sarang ulang aku guyonkan kaya di jelma ayam babaturan ulang diguyonkan dihurikan di naon ayat tapi di ayo nadi wah pokoknya nama dihinakan direndahkan kade ulah pakulu dalika kobihun sabab kalakuan anu sepertoskan gitu ngaguguyonkeun ka babaturan, ngahinakeun ka babaturan, atanapi ngarendahkeun ka babaturan, atanapi teu berakhlak kurang dina posisi keur dina di jalan, narikeun sora atanapi seuri, eta teh akhlak nu kitu teh akhlak anu qabihun, akhlak anu goreng kudu dijauhan ku saha, kurang cidang ka cidang. Wala yariku bitilmin bahkan teu pantes teu siap jeung munasabah pikeun murid anu belajar ilmu agama pikeun santri anu belajar ilmu agama teu ngagaduhan akhlak anu sae jalma akhlak bakal mulia
walaupun ilmu na teu sabaraha, tapi boga akhlak anu uswatun hasanah bakal mulia, walaupun ilmu na teu nyagara. Tapi jalmi anu berilmu tinggi tapi teu berakhlak, maka leungit ilmu na gara-gara teu ngagaduan akhlak anu sampurna. Maka kusahakeun urang heulakeun naon? Akhlak. Ngan tetap supaya nyaho alak saya jeung awon eta tetap kudu nyaho heula naonna? Ilmuna. Ngan ingat lamun urang berilmu kudu dileulakeun naon? Akhlak. Pake eta ilmu teh nya eta ku ngalaksanakeun akhlak. Walayan saasalam jeung kade urang nuju di perjalanan ulah poho ngucapkeun salam alaman Yusofi fi tariqihi. Terutama orang ayeuna bisa salaman di jalan, terutama di mana-mana di hareupeun urang teh atawa di perjalanan teh pendak urang jeung indung bapa urang atawa pendak jeung guru urang, kade utamakeun heulakeun naon ngucapkeun assalamu alaikum atanapi buru-buru sasalam man, eta akhlak anu kacida naonna, kacida sae. Lamun urang hayang sebagai jadi murid anu berakhlak supaya urang jadi menang rahmat ridho Gusti Allah jeung menang ilmu anu manfaat. Usahakeun heulakeun adab tata rama, sabab eta adab tata rama anu bakal ninggikeun derajat di hadapan Allah. Kunaon rasul dipuji ku Allah? Teu aya rasul anu langsung dipuji ku Allah. Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Saya di rasul anu langsung dipuji ku Allah iwati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon sababna? Sabab rasul ngagaduhan akhlak anu uswatun hasanah. Tah rasul ge nyontoan ka urang sebagai umatna, di mana-mana urang ayeuna hoyong dipuji ku Allah, dipuji ku sakabeh makhluk, usahakeun nya eta pertama kudu ngagaduhan akhlak anu sae. Di jalan oge aya adab tata kramana. Rek angkat ka marasa ka masjid ka musala atanapi ka tempat ngaos aya adab tata ramana, mata heulakeun adab tata rama supaya urang salamat di dunia jeung di akhirat. Jama anu berakhlak mah rek datang ka mana-mana ge insyaallah bakal salamat, lamun urang ngagaduhan naon akhlak anu sae. Tapi jama anu teu berakhlak datang ka mana-mana ge moal salamat, tegasna cilaka, mata lamun hayang salamat di dunia atawa di akhirat maka usahakeun cing ngagaduhan akhlak anu sae. Mudah-mudahan manfaat. Wallahu a'lam. Rabbin fa'na bima alam tanah. Rabbi alimna.